Kumbakarna memang hebat anjeun. Paingan wanara lobanu pajet jeung lobanu paburantak da sakti mandraguna. Rasakeun. Ora ingkang bakal mutusaken jiwaraganira kejaba pusaka kuladenan Kumbakar. Wan kuting-tingan aing hayang panggih heula. Arya Kumbakarna anu disasar ti korona kulantaran Arya Kumbakarna teu daek cicing sok jengke kaluhur milarian rayi nanyata Gunawan sakedapan hingga ieu salah sasaran pusaka Raden Laksmana kena pisan kana tak-takna anu palih katuhu hingga pandangan Arya Kumbakarna sempal sapisan. Aduh, wallahi Gusti. Alah, naon deuleu ngajengak kana tak ileungeun aing ka dulu. Tubah. Dulu itu leungeun aing ukey-ukeyan belah ditu ngadadahan ka aing. Gusti jangakeun abdi kana kersa jeung pangawasana. Bisi dosa kaula baheula sok cocorokot. Muga-muga we ku jalan kieu kaula katebus. Dasa muka aing teh teu asa disiksa ku batur dasa muka. Asa disiksa ku anjeun we aing teh dasa muka. Leungeun aing atawa bisi aing da pugu aing teu rumasa sok cocorokot bisi dosa indung bapa. Bisi dosa nini aki. Wong tua gawe wiwitan wong nom dar malakoni sing saha kolot anu yen kagorengan anak incu nu bakal engkak-engkakan dina jurang katunggaraan. Muga-muga Kangjeng Ibu, Kangjeng Rama, Nini Aki bisi dosa salira sawios kaula nu busna salira mah Ibu Rama oge Nini Aki muga-muga sing ditempatkeun dina tempat anu nikmat mungguh Allah. Amin. Ulah anu isi kibung dina jurang katunggaraan bilih dosa Ibu Rama. Nah, atuh mun ditungtut kalau teh sakalikeun we Gusti Rama Laksmana wan hayang panggih heula akang teh. Payungan ningalangga. Ayo maju, ayo maju. Raden, ulah panuhune ulah ditungtut kitu hawatos ida. Ya akhi. Sembah kapihatur kaula nun Laksmana, kaula nun pula. Nah, pagawean teh kitu patut. Maka ditungtut leungeunna heula sagala.
pangapunten sanes dihaja da anu diincer mah ti corona oge jajantungna ulah sakali-kali deui pagawean model kitu jang Gusti Rama nyeukseun si horeng nilainya nama serajan kamusuh aya we di dieu dewek ngadunung teu salah ngadunungan dewek paingan hayang pindah ngadunungan teh ka dieu jangan lari jeung teuingan hidup bet dituntut kieu kaula penasti kersayang tumampara dasar kitu parantos kersana yang widi ieu panah nu salajengna memang anu disasar ti corona kena kana tak-tak anu palih kensa hingga sempal pananganana ieu Arya Kumbakarna naon ngajengak deui Uluh, dulu aing leungeun duanana eueuh. Gusti Nu Maha Agung bilih dosa Ibu Rama Nini Aki. Mau bisa ngenang. Dasa muka teu asaku deungeun-deungeun aing mah asaku anjeun we dasa muka leungeun pileuleyan. Wah bisa nguseup aing. Aduh, kumaha aing nangtung. Nya karasana mah ayeuna anggota badan teh geuning mangpaat kabeh oge. Gusti meureun abdi keur cageurna keur aya leungeunnan keneh teu eling teu bisa ngagunakeun ieu leungeun. Rumaos kaula teh sare wae di dunya teh. Duh, kumaha nangtung pertahanan deui itu. Waduh. Nah, bet ditungtut kieu atuh hideuk. Penasti kersayang tumampara. Ieu ge. Panah Laksmana sadua-dua nyasar kana sampean ieu Arya Kumbakarna atuh dua sampeanana samet palangkakan hingga lesot coplok wayana panah anu sakitu tarikna ieu ge ieu Kumbakarna ngagebru lir baligo ngagulutuk sampean duanana teu aya panangan oge pun kitu deui. Aduh alah ngajengak palangkakan aing dulu itu suku belah ditu nu katuk nu kenca dulu Gusti eueuh sukuan aing teh beuki hees meureun teu bisa ngagunakeun lengkah keur hirup. Nun Gusti rumaos abdi gede dosa nyangakeun kana kersana. Abdi mah teu boga naon-naon, teu ngabogaan naon-naon leungeun suku geus kagungan salira. Dayana, upayana, usikna, malikna teu ngaboga-boga. Tapi inget aing-aing teh keur bajuang. Sanajan aing kaayaan geus kieu sumanget juang mah terus piraku we teu ngabunuh heula. Monyet anu keur ngagunuh ku aing dek digiles kabeneran rada mudun kaynya. Atuh ieu Kumbakarna ngagulutukeun diri hingga monyet seur anu dempak ngahiji jeung taneuh nu laleutik monyet nu gede. Laras nyata digalai ku Kumbakarna. Wah.
eta sumanget juangna mangkilang suku geus eueuh leungeun geus eueuh eta sumanget juang dicontoheun jang ieu satria teh nu kieu pahlawan akang pahlawan teu sangka teuing nya Gusti nepi ka kieu lami-lami Arya kumakarna parantos seueur teuing kaluar getih kalayan karasa renyai titinggalianana ulon asa ngadeukeutan wetan kidul asa ngadeukeutan kaler luhur asa ngadeukeutan handap ngan ukur-ukur cap kicep socana bari jeung pacampur getih dina ngiceupna hayang panggih heula Gunawan memeh akang mati king Gusti Rama sakali deui merdih kaula kanu maha asih panggihkeun heula jeung si Gunawan panggihkeun heula jeung adik kaula anu kungsi di akod-akod watek wantos Batara Rama dudu wong samanea kereteg manah ieu kumbakarna dugi kana manahna Batara Rama dipaksa dijurungkeun sanajan teu tega ningali oge tetep kedah ditepangan bilih jadi dosa atuh ieu Gunawan wibiksana ngeureuyeuh bari jeung nungkup kana raraina wireh teu tega ningali rakana anu sasatna parantos gugulutukan lir baligo